Pasti nyambung wae Pak Hajinya, mangga sok. Akang Haji sorban tali balit nama Kang Haji Dian, Cek Haji Atik, Kang Haji Japar, Kapangandaran. Akang Haji tong wakamulih pan urang teh ayeuna keur sosonoan. Kasopon dong, kasopan yang Kati sa
jadi bageran. Hatur nuhun Bapak Haji, parantos Pak Kaulan Pak Haji, alhamdulillah.